شريك له ولا ند له ولا ند له ولا صبيح له ولا ولد له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وخليله وحبيبه سيد الأولين والآخرين سيد المرسلين إمام المتقين إمام القبلتين اللهم صل وسلم وكرم ومجد وعدم وبارك وشرف على هذا النبي المصطفى وعلى آله صدق والوفاء كلنا معينا ومسعفا اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها آمين وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تواسع بها علينا الأرزاق وتحسن بها لنا الأخلاق وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها حج بيتك الحرام وزيارة قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام في لطف ويسر ومعونة وعافية الأسام وترزقنا بها بلوغ المرام وحسن الختام وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وادفعنا من البلاء المبرم إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وادفعنا من البلاء المبرم إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وادفعنا من البلاء المبرم إنك على كل شيء قدير اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق القرآن العظيم وبحق النبي الكريم وبحق حكم والعلماء والفقهاء اجمعين امين يا الله يا ربال أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Segala puji milik Allah Tuhan semesta alam yang menciptakan 7 lapis langit, yang menciptakan 7 lapis bumi, yang menciptakan daratan, yang menciptakan lautan, yang menciptakan seluruh makhluk yang ada di langit dan menciptakan seluruh makhluk yang ada di bumi. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala mengkabarkan dan memberitakan bahwa kemuliaan, kesucian dan keagungan adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu kita memuji dan bersyukur kepadanya. Mudah-mudahan dengan memuji dan syukur kepadanya menjadi hujannya rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita sekalian. Mudah-mudahan Allah turunkan anugerah kepada kita sekalian. Mudah-mudahan Allah turunkan ampunan kepada kita sekalian. Dan mudah-mudahan kita dijadikan manusia-manusia yang bahagia di dunia, bahagia di alam barzah, dan bahagia nanti di yaumul qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal Bani Alon. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Padahal nges ngaropitih heula. Salawat serta salam semoga tercurah ruah ke Hadratul Mustafa Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manusia yang teristimewa, nabi yang teragung dan manusia yang terpilih, rasul yang terutama, penghulu para rasul dan penghulu para nabi, sehingga baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam diizinkan Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memegang daripada tongkat estafet syafaatnya sampai yaumul qiyamah. Dan mudah-mudahan dengan salawat dan salam ini seluruh cita-cita kita diwujudkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan salawat dan salam ini mudah-mudahan kehidupan kita dan penghidupan kita dimudahkan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Dan dengan salat dan salam ini mudah-mudahan segala sesuatu yang kita impikan terwujudkan di alam dunia tidak hilang nanti di yaumul kiamah. Dan dengan salawat dan salam ini terutama kita tunggu daripada syafaatnya Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, baik di alam dunia, di alam barzah, dan apalagi nanti di yaumul kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah wa ni'matillah. Di malam ini kita bisa berjumpa dalam acara peringatan yang agung, di tempat yang agung pula, dengan pemikiran yang agung pula, peringatan yang agung, tempat yang agung, tujuan yang agung. Jadilah manusia-manusia yang agung di hadapan Allah dan Rasulnya, serta di hadapan makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan kita pun terangkat jadi makhluk-makhluk yang teragung di mungguh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Tapi ingat bahwa kalau kita mau agung, jangan sampai ketinggalan ke dalam keagungan. Terus ku orang berpikir, ketika orang melak parena dipilih lah atau tidak dipilih? Dipilih di keuman atau di keuman? Lamun di keuman terus aya nu ngambang jeung aya nu kumaha? Nu ngelep, nu dicokot, nu ngelep atau nu ngambang? Nu ngambang berarti kabawa palit moal. Nu ngambang hapa henteu. Tak engke di mana ngaji can beres aya nu palit berarti mun ibu-ibu kabur berarti padahal rek ngompol teh. Mun aki-aki jeung bapak-bapak kabur berarti aki hapa. Nah, di peringatan ini mudah-mudahan nanam kita, pare kita menjadi buah yang indah, sehingga kita makan jadi kekuatan untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk merukobah diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan diawali dari masjid ke masjid. Contohnya mana? Contohnya ketika Isra wal Mi'rajnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah perlihatkan keagungannya, Allah perlihatkan kemuliaannya, Allah perlihatkan kekuasaan dan keperkasaannya, Allah lihatkan kedahsatannya ketika seorang hamba manusia, yaitu Habibana wa Nabiyana wa Maulana Muhammad, nuju ebog. Apal ebog? Naon ebog? Nuju opo. Ketika Rasulullah opo, socana beureum, tapi mana bentak. Ketika Pak RT HS, Pak RT ngambak moal disebut HS. Baiknya da orang Sunda ieu. Ketika Kiai Kulem socana licik. Ai RT HS, ai Kiai najis ayeuna. Ketika Pak RT bobo sare socana hatena beureum socana beureum. Ketika jungjunan kulem socana beureum manahna teu pernah beureum. Jadi Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beliau socana beureum tapi teu pernah bobo. Ari urang mah beunta oge HS wae. Geus teu engke buktikeun lamun teu apal ngajina berarti HS tah hatena. Terus gitu. Nah di dia ketika baik dalam kitab Bayanama diuningakan bahwa Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nuju ebog di Hijir Ismail. Apa Hijir Ismail? Apa Hijir Ismail? Sarua mata kuing nanyakeun ge. Hijir Ismail teh nyaeta anu melengkung aya Ka'bah terus anu melengkung tah eta teh Hijir Ismail. Di mana lamun urang munggah haji ka ditu terus tawaf ngageketan Hijir Ismail, ada kue badan urang kana eta Hijir Ismail teu sah tah tawafna kudu balikan deui ti nol.
Jadi mun engke pak bapak-bapak atau ibu-ibu rek ka Mekah terus tawaf tong deketing ka mana? Ka Hijr Isma tabihan we kayak geus beres 7 keliling kakara deketan. Paham? Nah, ieu di masjid berarti tempat mulia atau tidak mulia? Tempat agung atau tidak agung? Tempat suci atau tidak tempat suci? Itu kenapa Allah ciptakan masjid-masjid di alam dunia? Dari mana asalnya? Ketika satu waktu tahun 90-an para ulama muktamar sedunia, ada seorang ulama yang bertanya kepada ketua ulama bahwa itu ketika junjungan meninggal dunia, ketika pupus Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cai pang ibakanana ka mana? Katos cai ibak Rasulullah ka mana? Itu di pilarian tina kitab-kitab teu aya. Akhirna capek kitab sagudang seep teu kapendak. Akhirna ka anjeunna capek teras kaboboan. Tina bobo eta ngimpen sareng Rasulullah dibarengan ku aki-aki anu nyandak pendil. Pendil teh naon? Kendi wadah cai ya Rasulullah abdi bade naros dupi telas pangibakan salira waktu ngantunkeun ka mana caina tong nanya ka kami tah tanya ka eta kasih aki ieu ditaros kumaha tah cenah wahai tuan se bahwa saur anjeunna itu ketika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam diibakan caina muragataneuh teras naik ka langit cicing di sawarga. Terus kumaha entos gitu di mana ayah hujan turun ngilu murag we ke alam dunia ngumpul jadi we masjid. Oh gitu baru tahu ya. Jadi masjid teh tina keringat Rasulullah Muhammad, tina cai ibakna Rasulullah Muhammad. Oh kembang di mana? Kembang tina keringatna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Allah ciptakan, sebelum Allah ciptakan langit, sebelum Allah ciptakan alam dunia, sebelum Allah ciptakan seluruh makhluk, Allah ciptakan nur Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabada Allah ciptakan nur Muhammad, lalu Allah simpan miratul haya nyaeta ciptakan enteng ka isin. Ketika Rasulullah nurna ngenteng kaisinan pas isin berkeringat anu keringatna kesang badan kesang tuh Rasulullah mah ketika ngenteng teh ari ece-ece lamun ngenteng ece-ece lamun ngenteng centil anu loba ngenteng ece-ece bapak-bapak bapak-bapak ece-ece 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 cek bapak-bapak. Oh buktikan ketika rek mandi ngenteng, ketika keluar cai mandi ngenteng, ketika arek di baju, ketika arek dangdan, ketika rek sholat, ketika rek dahar, ketika rek ka ondangan, balik ti ondangan, nepi ka imah ngan teteh keur modal hungkul. Paham? Nah junjunan ketika anjeunna di pasihan enteng isin, ketika kaisinan ngeclak keringatan eta keringat ngeclak genep kecelakan hiji kecelakan nuka hiji jadi ruhna Sayyiduna Abu Bakar Siddiq, nuka dua jadi ruhna Sayyiduna Umar radhiyallahu an, nuka tilu jadi ruhna Sayyidina Utsman radhiyallahu an, nuka opat jadi ruhna Sayyidina Ali karamallahu wajah radhiyallahu anhum, dan nuka lima jadi kembang mawar. Jadi kembang mawar teh tina naon? Tina enteng, tina keringat Rasulullah Muhammad. Berarti nu sok mandi kembang teh berarti kaya sok mandi keringat Rasul. Ari keringat Rasul ku Allah diciptakan tinu keringat nu pangsae-saena. Moal mungkin keringat Rasul bau sok we kembang mawar sengit atau bau. Nah mata lamun anu mandi kembang teh eta teh pasti sok sengit. Lamun tara mandi kembang pasti deket jurig. Lamun jurig geus abus karena awakna kudu diruqyah. Terus gitu
ngata we pas di rukyah jadi olab hese we payu ka ditu ka dieu mun awewe hese payu tah kusabab tara mandi kembang keur orokna teu meunang mandi kembang gitu kan keur kawin hese kusabab tara mandi kembang geus kawin keureuneuh tara mandi kembang tuh padahal kembang teh diciptakeun ku Allah tina naon cenah keringat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti lamun orang mandi kembang teh sarua jeung mandi keringatna roh jita halo araya kene syukur sugan teh geus hees sabaraha hiji dia hiji nya cik aing oge tadi pasti teh hiji kah cikuing oge keringat Rasulullah nu ka hiji jadi naon Abu Bakar kumaha make jeung aya Abu Bakar Sayyiduna Abu Bakar Sid nu kadua nu katilu berarti TS nu kaopat nu kalima jadi kembang nu kagenep jadi al-aroj apal al-aroj teh nu sok dituang ku urang sok jadi tanah nyaeta B Allahu Akbar jadi beas teh tina keringat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ku Allah diciptakeun beas nah kenapa orang tua dulu ketika mengambil beas tara bari nong aya pabe pada pani ayeuna pabeasana geus berku geus diganti ku cosmos terus diganti ku naon cenah cosmos hartina teh diencos mos ditojos busut gitu seperti zaman ayeuna teu kaok ditojos nafsuna langsung meledak gitu kan kusabab pabeasanana geus eueuh aya garadu pabeasan alhamdulillah ayeuna mah tawa meulina sakeresek atawa nungguan beas raskin gitu lamun teh dibere beas raskin teh ngamakna teh ka RT imah di ditu cek kurang Sumedang di ditu berarti maksudnya ke mana nah gitu RT beak lak-lak dasar RT teh teu balik naon kitu cu aing teh ditulis ya teh kumaha kitu pan ece mah mampu boga sawah ada hayang atuh hayang menang naon cenah beas raskin padahal mah boga beas IR eta ya Allah bear hayang beas raskin tak ulah geus we bikeun ka saha kanu teu mampu ai mampu mah gitu kan hayang dibere atau embung dibere hayang paingan atuh hayang mere hutang atau hayang ngahutang hayang ngahutang atau hayang mere hutang hayang minjem ka BRI atau hayang minjemkeun tuh yang dibere wae urang nya terus paham jadi keringat Rasulullah jadi beas terus ke orang kenapa orang tua dulu pun ini terutami mah ketika kapun biang ngawartosan neng gelis ketika ahidap nyandak beas kudu maca bismillah bari tahan napas masuk asya kudu naon cenah tahan napas bari maca bismillahirrahmanirrahim jang canoli penting tah kenapa karena dina bismillah eta aya doa supaya jelema babari wareg kenapa ayeuna jelema bareki nyatu terus gitu dah hirup kenapa leuwih ti 2 piring ku sabab teu barokah buktina mana zaman bareto ketika nyangu beas terus gitu beeuy teh sapoe 2 poe 3 poe sampai saminggu kuat ayeuna buktina ti isuk nyangu ai sore hasil
Beui berarti leungit barokahna. Kenapa leungit barokahna? Karena urang teu adab ka junjunan Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Jadi kolot baheula teh lain nyembah-nyembah beas, maca bismillah tawasul ka Rasul, meh barokah dilebok ku sia. Paham? Kartos. Meh barokah dituang ku saceunah. Kawin nyebut sia. Ya Allah. Meh barokah dituang. Ku sadaya. Jadi meh dituang nate barok. Jadi tanah. Jadi tanaga sehingga orang bisa ngabdikeun diri tingali zaman baheula masjid pinu. Masjid zaman baheula pinu. Budak sok ngarendong di masjid tara. Ayeuna mah bororaah. Masjid ge jangankan budak, aki-aki ge mungkin ka masjid. Kamu bun? Budak kan itu ke masjid. Bapak henteu teh malikeun. Ji waktu di ditu. Iji waktu di ditu. Di dia tuh. Pas datang subuh, aya si Abah adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eta si Abah adan di mana? Di masjid. Beres. As-salatu khairum minan naum. Beres lah. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Salat sunat nungguan jamaah nu datang. Gitu kan? Bari maca naon? Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli wa salim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi balighul wasilah Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi balik ngaliuk dina kana panto can aya anu datang salat subuh ieu shalawat deui beres salat deui nungguan waktu kana jam asa geus jam 5 leuwih liuk deui eueuh wae nu datang naon rek berja cuma shalawat deui geus leuwih teh bisi beurang manten ayeuna qomat saha ki aki tadi nu adan nu qomat nu jadi imam nu jadi makmum ya Allah borongan pisan ieu geus kitu geus beres lewat jam 7 jam 8 jam 8 si aki eta ini teh ka mana ka masjid adan deui Allahu Akbar cadengen ku Pak RT, ku Pak RW, ku Pak Kadus, ku Pak Kepala Desa, jeung ku masyarakat. Tasanu ada nu yaki jam 8 sugan gelo. Pasti ngomong gitu moal. Sugan gelo wanya we yaki ada. Akhirna cek Pak RT kita tengok ke masjid bring KB RT, RW, Kadus, kubu jeung masyarakat. Aki kunaon? Naon gitu? Ari aki adan we yaki gelo henteu. Nah, maki sebut gelo ke aki nya adan we aki coba orang pikir anu gelo teh aki atau marane nah maki kitu ki hari tadi subuh di geruan ku Allah teh datang sia nah ayeuna jam 8 ku kami sia datang jadi nu gelo teh saha marane teh lain waktuna datang hari subuh tidak datang waktu subuh lain waktu tidak datang berarti nu gelo teh saha tah nah aya nu kitu aya nu tara salat subuh berjamaah mana jalmina awas paham dari masjid ke masjid tinggal
Berarti dari tempat mulia ke tempat yang agung, dari tempat mulia ke tempat yang mulia, dari tempat yang suci ke tempat yang suci. Ketika Allah memperlihatkan keagungannya, kemuliaannya, kesuciannya, dikudrati dengan kudratnya, dengan irodanya, Allah memperjalankan seorang hamba manusia yang taat kepada Allah, yang taat kepada syariat Allah. Maka Rasulullah mangga nyanggakeun sadaya ali. Ketika opo tadi teh sumping malaikat anu agung teh, pemimpin malaikat siapa gerangan nyaeta malaikat Jibril alaihi salam. Eng datang malaikat Jibril ais we Rasulullah teh. Rasulullah socana peureum tapi manahna berarti apaleun ka malaikat Jibril Rasulullah apal ku sabab naon? Sabab manahna teu pernah opo teu pernah peureum soca peureum tapi manah teu peureum. Candak we Rasulullah ka mana? Ka caket sumur Cirebon, ka sumur Zam. Nah, Rasulullah candak ka caket sumur Jam-Jam, teras we dibelah dadana. Jadi Rasulullah teh pernah dibelah dada teh 2 kali. Hiji ketika yuswa 7 tahun, kedua ketika bade Isra wal Mi'raj. Nih dibelah dada, nah nih dadaku, mana dadamu? Dibelah sebagian ulama, sebagian kaul mengatakan dibelah ku curug malaikat Jibril. Sapalihna kaul muniakeun dibelah ku peson kenging nyanak di surga. Persiapkeun tinggal ku Allah dipersiapkeun. Dalam manana diperhebat, dalam manana diperagung, dimuliakan Rasulullah, tampi-tampi kemuliaan, tampi-tampi kesucian, sehingga jadi manusia yang sempurna dan dipersiapkan tutup deui ku malaikat Jibril. Matak baheula kolot baheula lamun budak labu geuning sok dikumaha. Halo? Diletak naon? Jempol ikan naon kan geuning? Lak-lakan teh si kumahakeun? Cager teh. Cager. Tah nurutan malaikat Jibril eta teh. Paham? Ai mah langsung kumaha? Betadin. Kacayan jadi barel melendung. Terus kita baheula mah kunaon? Ku jempol kitukeun. Tah ludahna Rasulullah mah ludahna terbuat dari madu. Jadi ludah Rasulullah mah terbuat dari madu. Ludah urang mah terbuat dari bubuk waduk. Beda atau sarua? Beda. Matakna Rasulullah mah mulia, diagung-agung ku seluruh dunia, diagung-agung ke seluruh makhluk Allah, dan nyahoan kemuliaan jeung keagungan Rasul. Maka ieu manusia yang tahu keagungan Rasulullah, yang tahu kemuliaan Rasulullah, pasti bakal ngagungkeun jeung ngamuliakeun Rasulullah Muhammad. Malaikat Jibril wae menghormat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harus gitu. Nah, tos gitu Allah panggil malaikat Jibril alaihi salatu wasallam. Jibril come here. Come here teh bahasa mana? Itu Arapalan ini. Come here teh bahasa naon? Bahasa Inggris dasar ini zaman now tah. Come here tadi idhab ilal jannati. Hei Jibril, kau pergi, kau cari kendaraan untuk Sayyiduna wa Maulana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam di dalam surga. Maka malaikat Jibril datang ke surga mencari-cari kendaraan untuk Sayyiduna wa Maulana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Didinya seueur ribuan buruk ngan kapilih hiji buruk anu peot binti pegang. Pasir. Jadi milih teh mending anu peot atau anu genut. Sebab anu genut mah beuki naon? Anu peot mah tara naon? Nah, jadi kayak pi pamajikanan atau pi salakian milih nu kumaha? Wah, banyak kita buktikan. Ketika malaikat Jibril alaihi salatu wasallam mendatangi eta buruk nu peot binti pegang teh, "Hei buruk." Naon Jibril manggil kami. Ku kami anjeun diperhatikeun ti buruk nu lain. Anjing pangbedana cicing tungkul weh teu nyatu nu lain mah barang dahar bakpek
tina leungeun ayaan tina non ngapaham ayaan tina suku udah monyetnya asil itu ti dieu ruang merakan tapi anjeun diperhatikeun teu tuang teu leueut kunaon anjeun abdi teh ngemutan tina tarang abdi aya tulisan aya lapad la ilaha Muhammadur si horeng tina tarang buruk aya lapad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah aya tina tarang ibu-ibu aya lapad naon lain hutang tuh tina buruk aya tulisan lapad la ilaha Muhammadur tah yang aku pikirkan tulisan ieu lafaz ieu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah aku tahu la ilaha illallah tiada Tuhan selain Allah yang menciptakan diriku yang menciptakan dirimu yang menciptakan seluruh alam ini tapi aku mikir kenapa kholik namanya digendengkan dengan makhluk yaitu Sayyiduna wa Maulana Muhammad matakna la ilaha Muhammadur berarti ada apa dengan Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam tah nu jadi pikiran kami teh Muhammadur Rasulullah sedangkan pada uninga bahwa la ilaha illallah sahawe jami anu manjangkeun lakna lapad la ilaha illallah lakna dipanjangkeun 14 harkat maka dihampura dosa nu gede 4.000 dosa sabaraha dosa bayong osok macana osok la ilaha illallah na osok dipanjangkeun kumaha panjangkeun sabaraha harkat 14 har geus murudul dosa 4.000 dosa maca deui la ilaha illallah dipanjangkeun deui lana murudul deui dosa indung bapakna maca deui la ilaha illallah lana dipanjangkeun murudul deui dosa aki ninina terus sampai ka luhur sampai ke 7 RT 7 RW 7 dusun 7 desa dihampura dosana ku Allah sabab aya jelema anu tukang maca ilaha paham kartos bisa sampai 7 lapis langit yang 7 lapis bumi sawe jalma anu maca la ilaha illallah sabab saur Rasulullah sawe jami nu maca 3 kali weh jadi kiparat dosa setiap hari mata kue sok aya nu kikieuan teh la ilaha illallah aya nu kitu la ilaha illallah la aya nu kitu cek urang nu kitu teh naon eta entong kadinya kituan huluna teh geuning entong deket-deket sesat urang mah nyangka sesat kana tukang kitu kan kitu henteu ente awas itu ahli naon atuh ane ente menyangka sesat mah teuing ditu nyaho itu teh ahli toriko la ilaha illallah terus aya nu kieu la ilaha illallah awas aya terus aya nu bujurna dikitekeun la ilaha illallah aya itu ahli toriko itu aya nu kitu entong deket-deket ka dinya itu sesat padahal nu sesatnya saha urang teh nyaho ilmuna nyesakeun batur tah itu yang salah itu yang tahlil sesat bid'ah terus deui tidak ada di sananya gitu nu marhaba eueuh di dituna anu selawatan eueuh di dituna tanyakeun ari akang iraha ti ditu teuing poho deui kitu nah make nyebutkeun eueuh di dituna as-salatu khairum minan naum aya di dituna aya di Mekah di Madinah make as-salatu khairum minan naum bisa terpercaya jika itu di Madinah adzan subuh make as-salatu khairum minan naum di Mekah make as-salatu khairum minan naum di Mekah salat tarawih 23 rakaat rasa di Jakarta di Istiqlal salat tarawih sabaraha rakaat 23 di Masjid Raya Bandung sabaraha rakaat di Masjid Sumedang Agung Sumedang sabaraha rakaat di Masjid Agung Dharma Raja Cisitu
Sabaraha rakaat? Nah dicikasi maka anu 11. Tah kakara eueuh ti dituna. Paham teu? Ti ditu sabaraha rakaat? 2 tilu. Ti ditu 2 tilu. Ada teh di dieu teh 11 berarti eueuh ti manana? Paham? Kartos. Terus ketika arek mitembeyan teh naon? Rek tani baheula kolot baheula. Ngariung heula teh di sawah. Ngariung marukan. Nah beuh naon geuning? Blang. Yasin lana kulal umuri wa abina min kulli hamin au bala au ani bareng ke arah apa? Tara di dia palingan teu apal rek ditambayan teh kitu teh Yasin lana kulal umuri wa afida min kulli amin au bala au ani gampilkeun sugri urusan miwa salametkeun dina kasesabaran tinu wani Yasin lana kulal umuri wa afina min kulli hammin au bala gampilkeun sugri urusan miwa salametkeun tina kasesabaran tinu wani berkah moal mun bari ngadoa bari nyunut menyan blue cek batur teh bau juri da jurigna mani jurigna saha tuh kawing masih jurig masieun ku menyan hakna menyan teh diduruk lain dilepok hakna menyan lain ditemam gitu hakna menyan mah diduruk jadi sanes ditebok gitu. Ngan kade menyana ulah nu bau conge jadi we ku batu teh disebut bau jurig paham terus niatna jang supaya malaikat datang menang teh menang teu menang lamun niatna jang jurig datang teu meunang paham mun kieu mbah nu aya di susukan mbah nu aya di kebon mbah-mbahan pokona kadari ta eta teu meunang lamun kitu mah assalamualaikum ya Rasulullah assalamualaikum ya Nabi Allah assalamualaikum ya Habibullah assalamualaikum ya jami'il auliyaillah nawaitu tawassulan li hadratin Nabil Mustafa belum ke dipeuleuh menyantai menang
riwayatna ketika Rasulullah pada sholat nyenget menyan, ketika Rasulullah pada maca Quran nyenget menyan, tinggal tidak Bukhari Muslim bab sesengitan. Terus ketika Rasulullah rek wirid-wiridan nyenget bisi teh percaya jika di tukang Mekah maka nyenget menyan, di Madinah di sisi jalan teh nyenget menyan. Paham? Paham? Umat teh kalau tuh orang oge sahabat make ilmu teh jadi sese ari make minyak semprot ake apa minyak ake di Rasulullah aya eueuh nu kitu eueuh tapi teu disebut bid'ah nya aya nu kitu ake terus none resbi kumaha deui Casablanca terus make minyak berisak di Rasulullah tapi nahan teh disebut bid'ah aneh teh aya nu ti dituna aya disebut naon paham paham nah jadi kolot baheula teh tujuanna teh nyaeta ngundang malah meh naon ame baro meh doana teh cepet ijabah. Tinggali tina tafsir Ibnu Katsir didinya tingali malaikat bakal ngaganti malah jin-jin nu aya di imah nu aya jurigan gande tuh lamun di imah aya jurigan berarti kaciri imahna tara dipake salat imahna tara dipake wiridan imahna tara dipake baca Quran pasti bakal loba aya di dia Bu aya alhamdulillah loba mata kue kardul ka masjid dan dikekepan naon kenapa disebut dikekepan jurig ku sabab maranehanana ketika balik ka imah tara uluk salam ketika datang ti sawah tara uluk salam ini ti imah ka sawah tara uluk salam rasa karena hanya jurig yang tidak pernah uluk salam nah maka jurig sok aya nu kasurupan uluk salam heula teu Assalamualaikum abdi bade kasurupannya aya nu kitu berarti lamun bapak-bapak tara uluk salam berarti mun ibu-ibu tara uluk salam berarti sia sok uluk salam tara Bu bapak-bapak sok wae aneh ini ibu-ibu sok uluk salam tara Pak lamun ibu-ibu tara uluk salam bapak-bapak tara uluk salam terus ibu-ibu ngekepan bapak-bapak berarti ngekepan anakna tuh incuna imahna juri kabeh matak uluk salam biasakan uluk salam assalamualaikum ketemu di jalan assalamualaikum ketemu di sawah assalamualaikum ketemu di pasar assalamualaikum ketemu di cai mainnya keur modal assalamualaikum teu kudu atuh eta mah geus we biarkan mengalir eta mah sing ikhlas tong diemut-emut paham? Nah Rasulullah terus gitu disiapkan tadi teh buruk buruk anjeun kunaon eta awak peot gitu kusabab kami teh ngimutan Muhammadur Rasulullah tanu jadi emutan kami teh siang terbayang-bayang malam terimpikan teringat selalu habibana wa nabiyana Muhammad sehingga aku tergoda dan aku tidak bisa tuang tidak bisa minum karena ingat wae Rasulullah Muhammad ketika bade obo ingat kamu ketika arek jalan-jalan ingat ketika mau makan ingat akhirnya teu bisa tuang nu pelem buruk akhirnya teu tuang 100.000 tahun alias saum puasa 100.000 tahun tinggal bari leweh wae ngadoa sehingga ku Allah dipertemukan dengan Rasulullah Muhammad komo urang umatna lamun leweh wae pasti bakal ketemu sama Rasul leweh wae terus orok oge tinggal orok apa orok ketika haredan leweh di geberang cager ketika lapar kodok lolopkeun buri kodok lolopkeun
Kodok burahol lapar-lapar orok eureun ceurigna eureun direjekian berarti ku Allah. Ketika tiris orok di pakaian di bajuan teu boga gawe teh orok teu boga gawe, boga duit teh orok teu boga duit, teu boga gawe, tapi gawena ceurik we diijabah ku Allah lewehna tiris aya indungna sok ditutupan gitu kan. Nah buruk kayak gitu leweh baca sholawat we Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi sarang alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asyraqa kaunati ajab biwujudil Mustafa Ahmad wali ahli kauni unusun wasururun qad tajaddad ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika bersolawat memanggil-manggil habibana wa nabiyana Muhammad diijabah ku malaikat ku Allah sehingga dipanggil ku malaikat Jibril. Leres anjeun teh hoyong ketemu sang kekasihmu. Ketika mau dipertemukan dengan sang kekasih buruk akhirnya bingah amarwata suta bingah ingka giri-giri noleng nang bingah eta buruk ketika dikabarkan akan diketemukan sareng Sayyiduna wa Maulana Muhammad bungaheun atoh ta buruk. Ketika bunga berarti rohna ngagedean. Di mana rohna ngagedean berarti jasadna oge ngagede. Jadi nu gendut teh tadi lain beuki nyatu. Berarti bunga wae. Nu peot lain nyeri hate wae tapi puasa wae nya. Nah nu peot berarti sering puasa, nu gendut berarti bunga wae lain beuki nyatu eta mah saeutik sabobokok paling. Nah tuh tos kitu buruk bingah amarwata sudah mau dipertemukan dengan sang kekasih. Sumping di payunan Rasulullah buruk teu daek cicing abret-abretan terus so Rasul ditaros buruk hari anjeunna make kikituan wae embung jeung kami sanes kitu paduka abdi teh bingah teu tiasa nahan ka bingah abdi sehingga ruh abdi teh daek cicing. Akhirnya ngagedean sehingga Rasulullah hese naikna di alam ruh turun nyaeta Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani janten non tangga na Rasulullah badai naik ka buruk padahal genep ratus tahun deui eta teh Tuan Syekh Abdul Qadir can turun can lahir ka alam dunya. So Rasulullah sampean kami
nincak kana tak anjeun suku anjeun nincak kawali sadunia. Jadi Tuan Syekh Abdul Qadir janten naonana? Janten tanggana Rasulullah naik karena buruk eta saat nyepakeun sakali kepakan buruk ngablesat set di mana mendak anu jangkung nanjak sampean payuna itu jadi mon nilila aing jawab teh mondokan nu pengkerna jadi jangan jadi rata teh di mana manggih mudun sampean payuna sampean pengkerna berarti rata keneh teh sampai set dugi weh ka mana ka Masjidil Aqsa nyata Pales diberhentikan berhenti dulu di Masjidil Aqsa suruh malaikat Jibril natepan heula 2 rakaat tah engke malam 27 disunatkeun saur Imam Syafi'i sareng Imam Syekh Abdul Qadir Al-Kailani sunat salat 12 rakaat malam 27 sabada 12 rakaat 2 rakaat 2 rakaat 2 rakaat salam 2 rakaat salam 2 rakaat salam beres 12 terus maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar terus maca istighfar sabaraha 100 we tong teh teu kadah ngarepotkeun istighfar 100 terus shalawat 100 beres eta saha wae anu salat 12 rakaat terus maca bieu terus ngadoa diijabah ku Allah kecuali doa maksiat moal diijabah hartos. Jadi lamun urang ngadoakeun maksiat moal di tapi lamun ngadoakeun jang kasalamatan jang lain-lainna pasti di urang rek kitu mah tuh hayang ka Gusti Allah teh hayang boga mobil pe apa susahnya ngadoa pasti diijabah pasti buah isukan datang mobil mah pas saya ngaliwat kiri diijabah teh naik weh tuh menang mobil nu tadina teh boga mobil teh jadi boga naon oh paham terus aya di ngaliwat cici simpen we di halaman imah urang berarti boga mobil teh tuh tinggal tukang parkir mah teh sombong motorna loba mobilna loba tukang parkir sugan sieun leungit motorna teu cari cing we teu inget wae nah ari urang rek ngaji inget motor simpen di mana kunci leher kunci naon deui kunci dikunci deui ieu naon jari-jarina dikunci ganda wah pokona mah padahal mah geus mawa kunci rantai pesawat tempur meh cicing wah nu manggul tuh eleh ke tukang parkir urang mah tukang parkir mah cicing we heda lain motor manehna meureunnya mata antepkeun we lah kelingit ge bae nu batur terus kitu buruk disiap putus dosa ka Masjid Aqsa teh terus Rasulullah mimpin janten imam salat sunnah salatna geus dibikeun can salatna tos diwahyukeun belum diwahyukan tapi Rasulullah memimpin salat berarti Rasulullah pinter atau bodoh jenius atau tidak jenius tahu atau tidak tahu tahu Rasulullah walaupun belum dididikkan sholatna cara sholatna kumaha tapi ku Allah ku malaikat Jibril dipiwarang melalui malaikat Jibril ku Allah diperintahkan maka Rasulullah sholatnya 2 rakaat padahal can kenging perintah sholat Allahu Akbar jadi imam para nabi para rasul para ruh-ruh yang mulia datang didinya di imaman ku sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti Rasulullah adalah pemimpin jalmi-jalmi takwa dari mulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia pemimpin seluruh manusia yang takwa paham berarti para wali kumpul di dinya tah lamun di dieu aya wali berarti pernah di Masjidil Aqsa berarti bakal apalin Masjidil Aqsa teh kumaha walaupun can pernah ayeuna ka ditu sabab di alam ruh pernah anu apal Masjidil Aqsa geus sarua wingeun teh
tuh hari para wali mah pasti apal non sebenarnya sebab alam ruhna pernah ke mana ke Aqsa terus gitu terus beres melanjutkan perjalanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam disiapkan eskalator yang dahsyat ke Allah eskalator yang agung ke Allah eskalator itu non tangga aki-aki zaman now apalun eskalator tangga berjalan dipersiapkan dengan keagungan dan kemuliaan Allah Rasulullah pas pada naik deui ke langit pada naik buruk aya batu di dinya di Masjid Aqsa hoyong ngiring tingali ku bakat cinta ka saha ka Rasul ya Rasulullah abdi hoyong jajab matak we urang lamun munggah haji anu munggah haji sok indit tara urang ngajajab sok tara sok lamun aya nu ngaji sok dijajabkeun tara tah aneh aya nu rek munggah haji heuh di mana rek munggah haji mah diatur kota nyewa mobil dan lain sebagainya bring lobaan tapi nu rek ngaji gue sia ini sorangan gitu padahal mah nu rek ngaji mah bakal nyapaatan eta lembur paham teh nu ngaji mah nyapaatan eta lembur lamun di hiji lembur eueuh nu ngaji ilmu tajwid eta doraka salembur bah puas ya nyaho tah lamun di hiji lembur eueuh nu ngaji ilmu tajwid doraka masimuna doraka salalem terus we aya orang dia teh ngaji ka kota atawa ngaji ka pasantren teu tulus dosana teh tuh dibelaan ku saha kudu ngaji saurang eta pernah teh nganterkeun jang ka mana rek pasantren pernah teh diaturkeun diabringkeun si goblok anterkeun abringkeun darek naon teh nyapaatan rek nyalametkeun lembur urang lamun eueuh ahli ilmu awas maka bakal poe kabeh di lembur eta naudzubillah min otak alham di urang aya saha para ustad aya para kasepuhan tak kudu bunga abdi ge bunga sok aya bunga kudu kumaha kudu deket lamun deket kudu kumaha nya lemor ka imahna Assalamualaikum ajengan naon ceu abdi gaduh sakedik bae sakedik ge ceu komo sakarung mah si goblok di ajenganna kitu di ngaco deh kitu mah ajenganna nya ngaco teh ngaco kitu mah tah didorong weh ku urang teh terus aya anak urang ku urang ku kabehan dorong supaya semangat ngajina leres teh aya mah kumaha SD geusan SMP naik geus areureun ngaji teh di ditu Cikasi mas areureun aneh teh marukan ngaji teh sampai kadinya padahal ngaji mah sampai kalian geus liang kubur pek tong ngaji dah mama geus kolot era tuh ye komo geus kolot ka buru deket naon tah matak nu kolot kudu getol ngaji di masjid ngariung patukeun pangalaman ece kumaha aya maca Fatihah teh kumaha okieu Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim tina po entong monyong Ihdinas siratal lain salah berarti mahrojna salah kuduna kieu ihdinas siratal kitu lain ihdinas siratal mustaqim salah tinggal tina mahroj hurufna ayeuna mah jeung zal ajannya mudah-mudahan we diajab padahal mah azab dal aya titikan zal mahrojna mana tungtung letah nu hareukeuna kana tungtung huntu aya tungtung huntu aya puhu huntu aya tengah hun
loba salah loba ngaco mah nya adzan lain ajan. Nah terus kieu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'am lain an'amta tapi an'amta alaihim ghairil wasdodna dimenyonkeun ghairil jadi si dodma bibir handap ka kenca bibir luhur ka katuku ghairil maghdubi alaihim walam awas aya mah kieu loba geuning di masjid maaf lain di masjid ieu teuing aya we di mana aya we kumaha uing atuh kepok pisan ih aya nu kieu ghairil maghdubi alaihim waladun salah jali dah lamun salah jali bacaan rusak teh rusak di mana bacaan rusak makhraj rusak harti rusak makna rusak menang pahala atau menang siksa siksa mata kudu daek diajar ngaji teh kitu paham ghairil maghdubi alaihim waladdallin rabbik firli. Nah tina kita bisa pindah mah sunnah make rabbik firli amin leres teh. Nah amin kakara terus weh kumaha mun di dieu salat tarawih kitu alon bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin bakal bartah moal wah terus saya baca surat nanti bismillahirrahmanirrahim yasin wah aing moal tarawehan deui di dieu uceu naon isukan mah moal tarawehan di masjid eta Masjid Al-Ikhlas nah macam matian ini lihat teuing kesel aing mah geus moal coba 23 jadi hayang menjedog we aing teh awas ya awas padahal imamanya bener salahna terus imamanya bener salahna nyawayahna we dah hayang naon teh eta cicinta rek ka mana genduheun budakna sok sing barokah cicintanya cekokom aya cekokom ceis senela abis eueuh kamari ka mana wae eueuh ceneni araya ceyati cetati butati oh sih tinggal tina Fatihah perhatikeun Fatihahna bener sah salatna tahiyatna bener sah salatna Fatihahna teu bener tahiyatna bener teu sah salatna sabab Fatihah rukun rasa tahiyat rukun tina tahiyat maca sholawat lamun teu maca sholawat teu sah salatna tuh kumaha mun teu maca kunut eta mah kudu sujud sahwi osok mage can apal-apal kunut teh nah mun teu apal bae tulis taplokeun dina tembok bae pas kekia Allahumma dini piman hadait panulis teh nini mah gede leutik pas Allahumma dini piman hadait wa afini piman apait beuki leutik beuki teu kaciri akhirna beuki digedeukeun tah matak sing gede tah lan mun teu apal meunang ditulis dina naon nah tembok meunang sing gede Allahumma dini piman ngan ulah leutik lamun leutik teh kaciri beuki deukut salatna kumaha tah teu sah sabab rubah terus ieu suku rubah moal wah contohna kieu Allahumma dini piman hadait oh wa afini piman apait teu kaciri deui deuketan geus begitu mah batal tah salatna paham nah bisa ngabatalkeun salat
bisa mata tak kunut nak mun teu apa mah tulis lamun teu apal teu make kunut jang urang madhab Imam Syafi'i berarti kudu make sujud kumamun cenah batur teu make kunutnya bae bisi madhab nu lain ngan para imam nu opat sadayana ngangge kunut. Imam Maliki mah saacan ruku tina kitab Ala Madhabiyah aya mangga uningan paham kartos mak masuk make kunut akang-akang mun teu make kunut bae we tong jadi pasea para imam nu opat pasea teu nah ari diurang jadi pasea 2 tilu embung 11 kumaha aing we embung alus kana 11 ya basa daun gitu di dituna kabeh ge eueuh nu 2 tilu eueuh di rasulna nu 11 eueuh di rasulna wasta nu 2 tilu Rasulullah tidak pernah mencontohkan, nu 11 Rasul tidak pernah mencontohkan. Yang dicontohkan ku Sayyiduna Abu Bakar Umar bin Khattab. Jadi 23 rakaat ti Sayyiduna Umar bin Khattab ngan ku Rasul teu diwagel kitu. Paham? Kartos. Jadi eueuh hadis tarawih eueuh. Tong pasea. Nu penting mah nu 11 sok ngiluan ka 2 tilu. 2 tilu tuluykeun gitu. Paham? Atos. Jadi di ditu nanti ti Sayyidina Umar bin Khattab menang 11 menang asal 300 ayat suratna. Pan urang mah teu beuki nu kitu teh. Beukina ge naon? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Itu teh bari jeung gancang qul huwallahu ahad tah ieu imam aing kakara kitu nah anu kalem Bismillahirrahmanirrahim Yasin kabur kabeh eueuh tah pasti reret cek imamna tinggal sorangan imam mungkul da geumpeur salatna kumaha teh lila nya hocangkeun cokor aing teh pan rematik goblok sia tuh ribah berarti orang mah ibadahna ku hawa nafsu lamun ku iman mah moal karasana naon rasa bakal nikmat moal nikmat teh ngeunaheun Allahu Akbar moal karasa lila moal karasa sakedeung kitu we sebab naon aya dina makom nikmat mah tak usahakeun diajar di mana salat nikmati syukuri paham ulah gurung gusuk ieu tah jadi salat teh kudu sabar kudu ikhlas aya salat sabar kumaha anu kitu we yang apal salat sabar hoyong kieu contohna asar ya biasana asar di mana sholli fardhu asri arba rakaat mustaqbilin Allahu akbar kakarake Allahu akbar kabira eceuk aya nu ngageroan leuwas teu takar salat baik bari jeung maca Allahu akbar kabira otak inget ka saha nu ngageroan Allahu akbar kabira saha eceuk hayu buru tahlil tuh akhirnya pas maca Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah sieun katinggalan ku saha teh ku si eceuk teh ya sen katinggalan ku nu ngageroan eceuk teh akhirna Fatihah Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim eta inget wae nu ngageroan teh akhirna Fatihah bulak-balik belekok bolak-balik belekok teu anggeus da inget cik hukum tahlil naon hukumna sunnah ari salat berarti nu wajib aluskeun entong aluskeun keun bae batur rek piharela tahlil pek udah bisa teu kagean sarimi atuh lumayan proyek sarimi men jadi urang mah tahlil teh proyek naon ningali pan mama bapak tingali mama tilu bapak tilu si ujang tilu si nye tilu tuh sapoe sabaraha sarimina sabaraha 12 kali 7 poe tuh pak bisa muka warung Gusti
Ari tahlil teh tujuanna rek ngadoakeun atawa proyek sarimi. Kacirita nu tukang proyek sarimi mat sarina tararika. Tahlil teh tujuanna ngado mata rapihkeun heula kewajiban urang bawa akajeun batur teh alela urang kaporotan pas nepi ka dinya kata tahlil keur amin bae tong. Bae we. Engke pas ngopi bareng moal. Eta geuning ngopina bareng. Pasti bagi sarimi bareng teu. Eta geuning bareng. Jadi mending salat heula alus atau mending heula tahlil? Salat heula tahlil jikna maneh. Allahu akbar. Terus saya kia ngomong aja sing husnul khotimah didoakeun ku abdi buah eta nu diijabah teh nu saurang teh. Sabab ngaluskeun naon heula? Salatna kawa. Harus teh. Aing geus kitu teh salat geus alus kan aya gorengna deui ka salaki tah. Kumaha deui aing asa sek-sek deui. Kumaha goreng ka salaki? Kieu misalkan, Pak. Naon ai mama? Besok mama mau arisan. Terus ke mama minta duit. Ere duit tante. Mau sakieu ai panonna teh kumaha buria? Allahu Akbar. Ai sia teh nyaho. Cuk kitu salaki. Pan arisan teh 1 juta. Paehane mamah bapak. Salakingan menang gaji sabaraha? 500 ari kudu arisan. Kodaran ku sia atuh goblok. Awas. Bahaya? Cilaka? Mata kade hati-hati suami istri lamun hayang berkah dawamkeun sholawat nariyah tadi ku saha? Ku kesepuhan di dieu sholawat nariyah. Tina kitab Abdulus Sholawat sawe jalmi anu maca sholawat sakali hadis Rasul bahwa Allah baca sholawat 10 kali. Sawe jalmi anu maca sholawat 10 kali Allah baca sholawat 100 kali. Sawe jalmi anu maca sholawat 100 kali Allah maca sholawat 1000 kali. Dan sawe jalmi anu maca sholawat 1000 kali maka Allah ngaharamkeun awakna kana neraka. Tuh, terus di mana maca sholawat nariyah maka pasti bakal dibeungharkeun ku Allah. Amin kumaha eta rahmah ye. Osok setiap pada sholat sabel 11 peting-peting 300 tilubel malam Jumat 4440 osoknya. Setiap pada sholat 11 setiap peting 300 13 setiap malam Jumat bareng muntah bisa sorangan mah 4444 pasti bakal ijabah. Pasti yakin dulu menyangseng sengit Allahumma sholli sholatan boleh pas gancang teuing ucu-ucu semangat teh maca selawat Allahumma sholli sholatan Kalimantan wa Sulawesi naon ai manes salah Kalimantan disebutan Allahumma sholli sholatan kami tapi lamun teu kahaja mah tetep menang pahala tuh salah oge sholawat mah tapi lamun maca Quran mah salah teh dila Allahu Akbar bade maca sholawat mah bade malam Jumat di masjid kakak insya Allah naon insya Allah moal gitu Allah jadi. Wah, nah itu tina bab salat. Bawa aya naon? Aya salat. Fatihahna bener, shalawatna bener, tahiyatna bener, salamet tah salatna. Insya. Terus Rasulullah tos kitu. Entos beres di Masjidil Aqsa Rasulullah SAW naik ke langit dunia. Kelihatan oleh Rasulullah Muhammad SAW ada 2 sungai. Kelihatan ku Rasulullah. Lalu Rasulullah bertanya kepada malaikat Jibril alaihissalatu wassalam, ma hadaini ya Jibril, hadaini nahraini Efrat lan Nil, bahwa ini adalah sungai Nil dan ini adalah sungai Efrat. Sungai Nil anu diberkahkan ku Allah, sungai Efrat anu diberkahkan ku Allah. Rasulullah tina hadis lain diuniakan bahwa engke akhir zaman bahwa sungai Nil akan saat di mana engke saat bakal muncul gunung-gunung emas. Allah karim. Matak direbutkeun.
Tah sungai ini teh kekuasaan sabab loba ibu-ibu resep emas, bapak-bapak resep emas, ibu-ibu resep emas, resep budak resep emas, orok teh nyaho orok mah. Sabab emas teh logam muli, jin oge resepen emas, jurig oge resepen emas. Oh, paham? Nah, engke bakal muncul gunung-gunung emas di sungai Nil, di sungai Efrat. Maka bakal terus kumaraneh anak bakal dicari kabeh, tapi mereka akan rugi semuanya. Mana bakal rugi semuanya. Nu datang kadinya nu paeh 1000. Awas euy. Engke teh kabeh jelema teh datang kadinya rek ngeduk naon? Ngeduk mah silih paehan. Ayeuna loba nu silih paehan teh. Silih paehan loba teh. Allahu Akbar. Berarti akhir zaman atau bukan akhir zaman? Akhir zaman geus kaciri ayeuna loba nu silih bunuh. Terus perjalanan dilanjutkan, Rasulullah melihat ada sungai Lu'lu dan Jabar Zaitun. Rasulullah ditaroskeun deui malaikat Jibril, eta teh naon? Eta teh nyaeta sungai anu pas padoroba, maka malaikat Jibril ngetrokkeun pandanganna sehingga kaangse jadi misik, bau misik. Terus Rasulullah eta teh naon teh? Itulah adalah Al-Kautsar, sungai Al-Kautsar, cadangan urang umat Rasulullah, di mana engke lamun urang rek mentas sirat bakal mencicipi heula Al-Kautsar. Eta ciri jelema anu bakal salamat abu surga nya eta bisa mencicipi heula Kautsar. Paham? Paham? Naik Rasulullah ka langit ka hiji. Langit ka hiji ada penjaga yang istimewa, ada ponggawana, ada penjaga yang begitu gagah. Siapakah gerangan? Para malaikat. Siapakah namanya malaikat di langit ka hiji? Nya eta malaikat hafadoh. Pas salamu maka teras uluk salam malaikat Jibril. Assalamualaikum. Diwalar ku malaikat hafadoh. Waalaikumsalam. Man ma'aka? Siapakah gerangan dirimu? Aku Jibril. Can dibuka ta pantona. Tinggal malaikat oge ka langit non. Uluk salam. Tos gitu dibukakan pantok langit. Oh Jibril sareng saha man ma'aka? Sareng saha salira? Muhammad sallallahu alaihi. Oh. Qad ba'asa ilaihi. Apakah kau sudah dapat utusan dari Allah? Abdi tos dipiwarang ku Allah kedah kaya. La ya'lamu ahlus samai. Tidak ada yang uninga bahwa bakal sumping Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke langit ka hiji. Nabi Adam terterangan, para malaikat yang ada di langit tidak tahu bahwa Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan datang pada saat itu tanggal 27 Rajab. Teu uningan tah. Ya marhaban ya nur aini marhaban jadal husaini Allah ya marhaban marhaban ya nur aini marhaban jadal husaini marhaban marhaban. Selamat datang wa ahlan, marhaban wa ahlan, selamat datang. Dan manusia yang mulia, nabi yang soleh disambut ku Nabi Adam alaihi. Naik ke langit ka hiji, langit ka hiji dijenaon ku Allah. Didamal ku naon? Ulah siang jam 12. Kurang. Terus. Gua tukang parkir terus. Was. Langit ka hiji ku Allah diciptakeun tina tembaga. Langit kadua ku Allah diciptakeun tina perunggu. Langit katilu ku Allah diciptakeun tina perak. Langit kaopat diciptakan ku Allah tina emas. Langit kalima ku Allah diciptakan tina Yasin, Yakut, Jabar Jadun. Langit kagenep diciptakan ku Allah tina Jabar Jadun. Langit katujuh ku Allah diciptakan tina cahaya al-bayda, tina cahaya anu putih.
nu bodas sehingga jangan nentukeun salat teh lain ku adan tapi ku mata po nu nyemprot kana eta langit. Jadi weh aya keubeurem-beureman. Pernah ningali langit ke merah-merahan? Pernah ningali langit ke koneng-konengan? Ningali langit ke bodas-bodasan? Ke hideung-hideungan? Ke biru-biruan? Nah itu karena sabab make matahari nyemprot kadinya. Jadi weh gitu bisa weh ditentukan salat teh ku eta. Hari adan mah jang ngumpulkeun jelema. Lamun aya jelema pas aya adan teu kumpul berarti cek Rasul jurig sok sieun ku adan. Terus we aya anu adan di masjid Allahu Akbar Allahu Akbar. Tak adan teh jang ngumpulkeun jelema. Lamun jelema ngadengi adan teu kumpul di masjid berarti tangke isukan buktikeun subuh. Mun teu kumpul di masjid berarti mun ibu-ibu teu ka masjid berarti ibu-ibu mah abdolna diim. Mun bapak-bapak masjid. Mun bapak-bapak teu ini ka masjid berarti ganti naonana sarungna kumukena patah gitu. Mama ngahina teuing ka aing teh. Ai bapak ngahina teh ka Rasul. Nah gitu kumaha pan adan jang ngumpulkeun jelema kudu ka mana? Oh gitu. Nya mata kudu ketong ngaji jiga mama. Alhamdulillah. Asok kitu tara di imah. Ya Allah tara. Pengen garoreng patut dewa ya. Tah kitu aya dialog nu kitu papa. Tingali mama teh wengi teh rotinan. Jadi adan teh jang ngumpulkeun jeung bisa ngusir jurig. Jadi lamun teu kumpul di masjid ngadangu adan naon. Nah. Oh gitu. Diksa ajengan teh. Heeh, aya mereka masjid asin disebut naon. Alhamdulillah di masjid ieu selalu penuh. Keur pinuh mah Jumatan. Keur eueuh mah eueuh dia teh masjid. An kaciri teh paling ge aya 2 siki di kenca tengah-tengah hiji imam. Dedeuh teuing masjid mah tuh sia teh kalah dijieun ku batur. Dieusian embung. Lebar masih naplokkeun kaca make duitnya. Naplokkeun tembok make duit teh. Terus diarantep lebar teh. Lebar berarti urus toh. Makmurkeun toh. Perindah toh. Perindah pan istri oge ditikah teh pan sok diperindah teh. Perindah wajahna dikumaha? Dipulas kunaon geuning? Heeh. Dicet di blouse on. Manya dicet tuh. Sabab sunnah wanita sunnah make merah-merah tah. Awewe teh sunnah make beureum-beureum. Bejakeun ka salaki bapak make beureum-beureum teh sunah. Pipi teh terus kumaha pangmelikeun bolos da cenah eueuh duitna mama kewe pokona nya beureum we mama. Eta teh isukna teh ngalah daun jati tah. Deuh tah kitu direnos eta ieu mama sok taplokeun. Bapak goblok. Mahina. Nah, maksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh nyaeta ketika dibeureum teh lain ka ondangan tapi keur diim. Ibu-ibu lamun ka ondangan sok dibeureum teh. Bajuna nu kojona atawa longres. Eta rek ka ondangan make baju naon? Oh, awas yo. Oh, kadieu pun heula di hejoan brebet. Di naon deui? Eureum. Di hidungan, make kacamata nu kitu di dalam panon teh. Teu boga neangan plastik kresek abuskeun deui kitu. Ya Allah. Kubakat hayang naon? Kana itu teh ka mana? Ka ondangan. Asulah teh jang sawaki. Cek Rasul ngadangdan teh jang saha? Ieu mah pas harepan salaki make longres usewek di kebelah dieu. Persisnya pembantu
teh. Nya pokok salaki teh betaheun moal di imah. Ningali pamajikan kusut begini. Buuk rewag-rewig jika nu edan. Ya bau-bau haseum. Geus pasti lalaki bakal neangan moal. Neangan naon? Neangan nu seungit mata kudu walaupun embung nyuri hati tapi embung nyeri hati tapi embung bergaya. Lamun embung nyeri hati berarti kudu kemat kita. Mama beger sih, pan untuk papi dong. Indah moal mun kitu. Indah moal. Bakal tentrem moal. Bakal ayem moal. Bakal abadi moal. Bakal nikmat moal. Nikmat sakinah mawaddah teh tak kapangi di dinya. Hasil naon? Jaban. Romantis. Hasil romantis. Jaban anu roman Allah kiri. Tuh, akhirnya naon nikmat rumah tangga. Terus bakal ribut moal. Mamahna bakal nikmat, bapakna bakal nikmat tentrem ayam bar ini bareng duaan pakai ojek. Mama pinjem ojek deh bapak nu ngendarai mang tak mang ding itu duaan bapak ieu sebab non ngabonceng pama jika ada orang mau ojek kumaha mama kaditu bapak di dieu gitu kan. Nah ini yang salah. Lamun nginjem ojek itu motorna mang ojek minjem, jam ojek sini bawa kabur, ayo mana itu wau tuh. Salah deui atuh dinya. Ka eta mah darurat. Darurat mah pun dipaksakeun, ha. Terus paham? Hartos. Naik ka hiji langit kedua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh bertemu Nabi Ibrahim saatos langit katujuh nyaeta bertemu jeung Nabi Ibrahim nuju calik caket panto surga. Sahur Nabi Ibrahim ke Rasulullah. Sahur Nabi Ibrahim ke Rasulullah, mur ummataka uksuru gorasal jannah. Ma huwa gorasal jannah? Sahur Rasulullah, naon ari gorasal jannah teh? Nyaeta pepelakan di surga. Naon atuh pepelakan di surga teh? Hauqalah nyaeta sing sering maca la haula. Nah, eta teh pesen amanat ti Nabi Ibrahim ka umat Rasulullah sing seueur maca ketika dipuji eueuh meuning ngeunah-ngeunah teh eta pasakan teh la haula wala quwata illa billah ulah kieu ngeunah aing teh atuh enggak ada layannya gitu kan. Terus we aya we tukang masak nu lain tong siri ieu aya nu nitah masak urang eueuh nu nitah masak tong. Alhamdulillah sok bagian saya eta eueuh mah geus kamari capek kitu ieu mah. Osuna wae nitah ka si eta. Tah eta teh panyakit ati nu kitu teh. Biasana mah di kiai kitu teh. Leus teh sieun kaelehkeun awas. Biasana panyakit ati teh lolobana di komo maneh. Nah, mata entong aya panyakit ati entong sir pib ja kani geus da ku Allah geus diatur rezekina. Lasa Nabi Ibrahim jeung Rasulullah tingali padahal itu Nabi Ibrahim teh keturunan nenek moyangna Rasulullah sirik teh Nabi Ibrahim. Teu pangkat Rasulullah leuwih mulia. Nabi Ibrahim teh sirik nah ari diurang di ditu. Cekesi kabarian ambok nyedok tenaga nyedok kalau hobinya ka aing njem panggung ka aing nginjem sound system aya si Eyang mudah-mudahan si Eyang bener terus tak eta teh panyakit tak hati-hati mun panyakit ati batak bakal ruksak panyakit ati maka tingalina ku jelema karasana ku batur ai panyakit dohir mah karasana ku sorangan apa teh teuing lieur heuh sarua we lieur panyakit ati maka cirina ku batur karasana ku batur panyakit
dohir mah karasana ku sok nyeri huntu karasa ku batur ku sorangan tah eta teh panyakit naon ya, nyeri beuteung ku batur aduh nyeri beuteung urang nu modal lah kitu teu karasa ku saha tapi penyakit abatin karasana ku batur urang mah asaan teh panyakitan we kitu sombong ka ciri ku batur sirik ka ciri ku batur leuseuk nah ieu bahaya seperti kumaha seperti tadi teh engko urang sok urang dimurahkeun cuma mahal coba goreng paham jangan ada penyakit hati terus jaga itu surga dicawiskeun pikeun jalmi nu takwa urang ahli surga ahli neraka ngaku-ngaku ahli surga urang mah nah make ngaku-ngaku kita buktikan pernah teu mulung buah tara ngan mulung sendal unggul pas ya aya tangkal buah di tanah batur tanahna tanah tangkalna tangkal dipupuku diurusku pas murag buahna dipulung mulung atau maling eta mulung aya hiji imah Pak RT tanahna tanah Pak imahna imah Pak terus aya halaman Pak aya sendal Pak RT terus dipulung atau dipaling nah hari sendal dipaling tanah Pak RT imah Pak RT halaman sendal berarti dipaling tinggal tadi buah tangkal nanu tuh tanah nanu diurusku tuh dipupuku pas murah nah dipulung pan tanah batur pan orang oke berarti dan nimu ya senal da eueuh Pak RT nama keur ka Jakarta nimu senal di imah Pak RT gitu henteu berarti lamun buah eta urang mulung tau maling tanah tangkal buah eta diurus buah pas murag di tanah lamun tanah batur terus dicokot maling atau mulung yeay maling wah maknya oh inilah yang akan merusak amal teh maling mah ngalah cenah hari eta pangalakeun tangges murag di handap nah tadi pulungna buluk buah isukna diteang ka mana buah kamari maruragan anu nyokot tah teridoen tah buah-buah anu maling moal anu mulung buah-buah anu berarti urang teh mulung teh maling tah anu bakal nyegah asup ka neraka surga teh eta pas arek ka surga kir cek kokom ulah ka diasupin ka surga nah Gusti itu baheula mulung buah di Kesi di Cikesi oh gitu buah batur itu mulung kacang mama keseri kacang naon can anggeus oh itu mulung berarti mulung atau maling mulung aya kana kacang maling aya kana buah berarti kacang mulung atau maling iya nu bakal ngahalangan nyegah asup kana surga moal tulus pas arek abu suku na kana surga di stop heula non pernah mulung buah itu teridoan baheula nu bogana oh paham nah kumaha cenah baheula sok mulung teuing da baheula teh nyaho sugan teh lain maling eta teh tapi beja kanu bogana da geus maot aya keturunanana bejakeun baheula bapak non baheula bapak melak buah terus aya nu ragu kami dicokot hayang halal weh meh engke di surga teh ditolak ku Allah kitu ini mah maksa wae mulung-mulung wae padahal ale pada deui mulung moal naon sababna mal bisi nyegah karena asupna kasawar
tah surga teh pikeun jelema nu bersih terus urang pulang pulung tadi teh tanpa izin ai mulung tanpa izin maling atau mulung tuh di dahar we terus we jadi naon jadi daging jadi getih mata hese ibadah sulit ibadah rek ngangkat sholat tahajud ibadah hese rek sholat duha hese rek sodako hese karena nu dilebak tenan seueur anu menang Allah leres tak sholat duha gampang teh hese osok sholat duhana nu osok mah sholat tahajud gampang teh hese nu gampang mah kalau banyak orang pan cita-cita geus ketika orang rek salat tahajud angke rek salat tahajud udang we teh geus udang teh indit ka cai we geus we teh balik deui hees deui kitu ecet kunaon geus tina akal mah geus rek salat tahajud geus ka cai teh we rek wudu eta tah berat rek wudu berat kunaon tadi teh ngadahar naon tah kangkung menang mulung tadi Allah karim akhirnya berat rek salat tahajud kusabab berat eta aya paharaman dina awak saha matak mentah halal ukeun halal abdi hayang gampang ibadah kenapa para wali begitu gampang salatna 200 rakaat bisa salatna sampai sholawatna 20.000 isuk-isuk 20.000 malam-malam saya Ibnu Hajar Al-Haytami 20.000 isuk-isuk maca sholawat penting-penting 20.000 tinggal beuki gagah naon sababna hampang rek ibadah eueuh barang anu haram ari urang mah saeutik anu barang hal matak usahakeun menta naon cenah halal kanu baheula dipenta dipulung atau kieu mah karti mah atuh contona ceu-ceu pan sok resep ngaliwat jeung Pak Un atau jeung naon geuning mun ngaliwat resepannya nah ngariung ceung ngaliwat hayu wah ecet cengekna siap betul abdi pedana oke betul pokoknya geus ngariung pas kitu cuma cengekna eueuh tadi imah bea oh dan ka warung eueuh di warung efek teh aya di imah tetangga kabeneran tetangga eta eueuh di tengiluan ngaliwat keur ka Bandung langsung sampai ke baik ka ditu copot lah eceu naon dijawab ku sorangan eta teu boga kaera naon ukeun cengik oh mangga aduh dijawab ku saha tah ku sorangan petik nuhun wios jeung nu kitu teh wadahna teh jeung potna wios mangga gubuk ku siap padahal sorangan nu ngomong teh bawa we terus renos ngeunah teh enak tapi tidak enak sabab naon nu saha tah eta tah cengik nu batur osok gitu iya nu bebeja kawing nu bebeja gitu tah sok maraling cengek awas itu yang akan menghalangi kita masuk surga padahal barang tepira tak komo anu ngaronda bogaan batur beak tah dipake ngaliwat sampo beak di majarkan bae da ngaronda ieu menjaga keamanan manehna teu aman goblok teu aman kudu diamankeun kudu batur cek batur teh aduh kamari teh urang rek panen ari isukna eueuh si horengku ya Allah pada ronda teh jangamankeun kalah mengamankeun sampe di leuheung eta hiji dua tangkal mah ieu mah kabeh sakebon kerja sama rondana teh urang jual ka pasar gitu ieu mah di ditu gitu pas paham eta teh bakal ngejegah asupna ka mana jadi kalakuan kitu tuluykeun atau eureunan tuh kaciri nu tukang mah tah Allah karim jadi eureun meh urang gampang ibadah di mana gampang ibadah aya harapan asup
Sorga can tentu, iya asup sorga kabeh can tentu. Hatta nu ngomong buah anu boga tato tak asup surga, bisa tatoan asup surga? Bisa. Cek nu tatoan teh, abdi teh kening teh salat cenah pan aya tatoan meunang. Tatona tato naon? Tatona tumila ngajajar. Dina naon tata dina tarang bae, aluskeun angkut jiga tas teh. Ya, nu ditato rek tato kalajengking, rek tato embek keur udut, pokona naon, amun salat rek tobat meunang, buah alamun getol salat terus tobat, gitu kan? Bisa jadi ahli surga moal. Kumaha eta tatona? Teu kudu dihapus antepkeun we, sabab tato mah handapkeun kulit saluhureun daging, jadi moal ngaganggu wudu. Oh gitu. Ya iyalah. Bejakeun bisi ka anak incu urang aya nu tatoan bejakeun meunang tobat maneh sia teh koplok gitu. Katos, puak engke nu ngabring asup surga teh nu di kumaha? Oh, paham? Asal teu eureun salat, teu eureun ngaji. Komo ieu nu teu eureun ngajina, teu eureun salat berarti ahli surga, ahli neraka. Unduh. Salat teu eureun, ngaji teu eureun, mulungan buah. Jeung mulung kacang. Gusti. Hati-hati tingali di mana anu panglobana ngaji teh istri. Tingali nu ngaji nu getol ngaji istri, nu getol ka sawah, nu getol ka pasar. Tingali berarti gajaran unggulnya anu semangat ngabangun lingkungan nu opsi lolobana engke anu ngabondon lolobana mata Rasul katingali uitun naro paina aksar ahli anisa bahwa aku lihat banyak di neraka penduduknya lolobana awewe kusabab embung make kerudung make susuk konde paham? Ai ka batur ditembong-tembong tah buuk. Ai ka salaki. Nah, ini yang salah matak menang dimun di dalam rumah ke barat-baratan, lamun di luar rumah ke Arab-Araban. Apal teh? Lamun di luar rumah tertutup, lamun di dalam rumah terbuka. Imah kumaha atuh di sawah ge penting bari nongeng cos. Eta keur di sawah bari ngompol. Ya Allah, ieu mah di ditu. Pas ieu pas rek salat teu diganti cangcutna teh. Da poho teh awas. Terus aya kapeng-kapeng nu di sawah lohor tah Allahu Akbar angke hijikeun jeung asar eta. Teu meunang. Itu majang dihijikeun teh di jamak teh lamun urang iinditan ari sawah mah lain iinditan pan aya cai kukumbah da kotor teh kukumbah paham kukumbah wudu salat matak tong ngompolna cangcut tak entong paham kartos. Terus sholat awas ibu-ibu mah kudu make non teh ciput. Lamun teu make ciput ibu-ibu sholatna teu sah. Tidak kita bisubul iman. Terus make sarwil, apal sarwil? Cangcut tadi ke. Lamun ibu-ibu sholat teu make sarwil, bumi apa? Bumi taneuh ngomong, ku aing ke maneh modar digencet. Nah bumi ngajebian we ka aing. Da wongana manehna tah. Matak make sarwil kumaha jeung lamun aya angin gede sok. Jiga hatong disada bahaya. Mata kawas make sarwil sunnah, make sarwil sarwal lalaki oke sunnah, make sarwil Rasulullah kantos ngangge sarwil. Terus dikomprang, terus disarung, terus
mi sunnah make gamis teh bae make koko bae asal ulah aya rukian keur salat make tulisan tukang nate geuning na punggung nate lain sok na tah miheulaan we aing eta ngomong Persib sapaehna kitu pas anu salat tukang nana Allahu Akbar Persib sapaehna lain maca Fatihah jadi welean pasti matak we lamun salat anu beureuh sih ngan ulah aya anu tulis sabab naon ngaganggu anu tu paham hartos terus naik we kali itu Rasulullah kalam jabarut kalam lahut ke alam malakut ka Sidratul Muntaha perintah ku Allah salat 50 waktu uih dipegat ku Nabi Musa kenging naon hidup diperintah salat 50 waktu. Widih, kami oge jeung umat kami anu awakna langkung badan 60 hasta. Hese salat teh teu kuat salat teh 60 hasta teh sabaraha meter? 30 meter jangkungna umat Nabi Musa. Ebel. 30 meter jarangkung komo urang sagede letik coba hideung coba peot. Wah mampu widih Rasulullah ka Allah Gusti kirangan sampai 5 waktu tapi 5 waktu pahalana sarwa jeung 50 Allah kiri. Paham? Itu Ronaldo pulang pergi kemana tuh? Ini Ronaldo nih hayang ngompol kabelah itu salah kabelah dia salah akhirnya nanyakeun oh ke Cik Ijahna Cik Ijah kunci di mana paham ya Rasulullah wa 10 kali berhadapan ke Allah hoyong dikirangannya ka umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaman Nabi Adam zaman Nabi Sulaiman salatna aya nu ruku wungkul aya nu sujud wungkul aya anu hanya berdiri wungkul maka disempurnakan ku Rasulullah salatna berdiri, ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud. Jadi Rasulullah adalah penyem. Alhamdulillah. Mudah-mudahan orang sadayana uslila 2 jam. Orang sadayana sing kenging rahmat Allah, sing kenging ridho Allah, sing kenging ampunan Allah, sing bagja dunya bagja akhirat. Keluarga kurang masing-masing sing disoleh-solehakeun ku Allah sing diriungkeun sareng jalmi-jalmi anu agung jalmi-jalmi anu mulia hatta habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku kaagunganana ieu sasi Rajab oge ku kamulyaanana ieu sasi Rajab oge anu ikut berjuang terwujudna ieu acara peringatan Rajab atau Isra wal Mi'raj sing dibalas ku balasan anu sangat besar ti Allah anu sangat agung ti Allah anu sangat mulia ti Allah ku berkahna surah Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Sakitu anu kapihatur nada tawakuf bilih teh sapagodos manah pribados sareng ibu sadayana atanapi aya bahasa anu kirang merna nada tawakuf itu mah hanya spontanitas sanes diaja oke mudah-mudahan orang sadayana sing aya tina kasayan di munggu Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.